Jika kita Rasul jami anu ngagungkeun karena lahirna kami
maka bakal keting syafa'an di yaumul qiyamah. Man ahabbani kana mu'idil jannah. Jalmi anu cinta ka Rasul, sang Rasul eta jalmi ge bakal babarengan sareng kami di yaumul qiyamah. Maka cara ngabuktikeun bahwa urang cinta ka Rasul, hayang syafa'at ka Rasul, hayang diagungkeun ku Allah, begitu mudah-mudahan urang hayang mlebet ka surga ka Allah. Amalanana nyaeta luka hiji urang kudu nyeueukeun ngaos Al-Qur'an, bahkan upami biasa mah diurukeun eta Al-Qur'an teh. Margi teu aya mukjizat anu paling ageung anu dilungsurkeun ku Allah ka Rasul melebihi mukjizat agungna Al-Qur'anul Karim. Kadua, cara ngabuktikeun bahwa urang cinta ka Rasul, urang kudu nyeueurkeun, ngariwayatkeun sejarah tentang masalah Rasul, kisah-kisah Rasul, dimimiti Rasul lahir, dugi ka ngantunkeun, bahkan dimimiti diciptakeunna nur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taeta kedah peringati ku urang, kedah seueur dicahyoskeun ku urang, upami urang ciri cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba syai'an kathura dzikruh. Sajalmi anu cinta kana hiji perkara, maka pasti seueur nyarioskeunana, seueur cayoskeunana. Tah cara ciri bukti urang cinta ka Rasul teh kudu seueur ngisahkeun tentang anjeunna. Bahkan nomor katiluna ciri urang hayang termasuk hamba anu termasuk cinta ka Rasul kudu nyeureukeun maca shalawat. Ya berdasarkan perintah Allah dina surat Al-Ahzab ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi ciri jalmi anu benar-benar cinta ka Rasul kudu nyeureukeun maca shalawat ka anjeunna. Hiji, urang kudu nyeureukeun maca Al-Qur'an. Kadua, urang kudu nyeureukeun ngisahkeun sejarah Rasul. Katilu, urang kudu nyeureukeun maca shalawat. Shalawat nama bade nu mana wae? Bade nu pondok sallallahu alaihi Muhammad mangga. Atau Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, terjadi masalah. Yang penting maca shalawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zayyinu majalisakum bis-shalah alayya fa inna shalatakum alayya nurun lakum yaumal qiyamah. Saur Rasul, zayyinu papaesan ku alajeun, majalisakum tempat yung alajeun, tempat masamuan alajeun, tempat ngaraji alajeun, imah-imah alajeun, di mana wae urang ayana, maka papaesan eta tempat teh bis sholati alayya saw Rasul, kumaca shalawat ka kami. Naon ngartina? Fa inna sholatakum alayya nurun lakum yaumal qiyamah. Sabab maca shalawat na alayya ka kami itu bakal jadi cahaya di yaumal qiyamah. Bahkan hikmah jalmi anu nyeureukeun maca shalawat ku Allah bakal dianugerahan lima perkara. Hiji, jalmi anu nyeureukeun maca shalawat ku Allah bakal diseueurkeun rizkina. Kadua, jalmi anu nyeureukeun maca shalawat ku Allah Subhanahu wa taala bakal ditenangkeun hatena. Katilu, pikeun jalmi anu maca shalawat ku Allah Subhanahu wa taala bakal dianugerahan cerdas dina pemikiranana. Kaopat, pikeun jalmi anu nyeureukeun maca shalawat ku Allah bakal diampunan dosana. Bahkan nomor kalima, pikeun jalmi anu rajin maca shalawat.
yaumul kiamat eta jalmi teh bakal meunang syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upami urang melaksanakeun salat hayu meser surga, pinten-pintenna moal meser eta surga. Margi salat urang can pernah husu. Ku amal sedekah belum tentu ikhlas, tetapi ku syafaat Rasul sakumaha jalmi seueur dosa insyaallah bakal lebet ka surga na Allah sabab aya pitulungna Rasul. Bahkan jeung Rasul inna awwalan nasi bi yaumul qiyamati aktsaruhum 'alayya salatan. Saestuna pangutamina manusia di yaumul qiyamah nyata jalmi anu pangseueurna maca shalawat. Memawi sempatkeun ku urang kedanggan amalan sata can kulem maca salawat pada sabaraha wae. Pamitingal para ulama mah tarakiran dina 20.000 geuning sawijining aya. Sallallahu alaihi wasallam atau minimal ka ulama 1.000 yeuh nya seueurna maca salawat teh. Al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Surga salam nikmatna surga eta jadi kabagiaan pikeun saha limay musalli pikeun jalmi anu maca shalawat wa yusallim sareng jalmi anu maca salam wa yubarik sareng jalmi anu nuhunkeun kabarokahan ari ka Kanjeng Nabi. Memawi aya istilah dikumpulkeun shalawat wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Apa nanti salawat nariya? Allahumma sholli salatan kamilan ta'am. Apa nanti salawat munjiyah? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tuji nabi hamil jami'il ahwal wa ta'am. Salawat kumanawai? Apa nanti salawat umni? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika nabiyil umni. Atau nabi salawatul bahriyah. Anu ada panjang salawat bahriyahnya. Ngan kumplit dina salawat bahriyah. Itu barang peta urusan dunia ayah. Urusan akhirat ayah. Keselamatan dunia, keselamatan akhirat ayah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tatmainu biha qalbi. Watangkau biha ulumi. Watakti biha hawaiji. Watangkau biha darajati. Watahdi biha qawmi. Watuklisu biha qalbi. Watulihimuni biha ulumah laduni. Watuklimuni biha sa'adati wa karamati ma dunyati. Watukliru biha amwali wa ashabi wa umlali wa dinniki wa anbai. Wa anbai wa tansukuni Allah wa tamama ni'matika. Wa tamama rahmatika wa tamama ribwanika. Wa sayi wa sali wa barik ahim wa alami wa sunyata wa makhalakta. Wa razakta wa amatta wa ahirata ilayya wa tushyarudu wa alami wa jmai. Pada panjang oke, namun kurang baca salawat Bahriyatul Kubro. Kata kami lagi Bahriyatul Kubro, lautan dan lagun. Tegasnya salawat segala ayat pemurah barang penta. Ah salawat pondok we lebih apa lebih panjang mah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ari Rasul desa mana? Tahu orang kudu apa? Di tengah-tengah palgen we, yamanya para ibu para bapak saraya nabil barokah dina bulan maulud. Rasul nabina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari di langit mana mina Ahmad. Kata Muhammad teh Ahmad teh ya Ahmad teh Muhammad teh ya. Bahkan nabi Rasul teh seueur saharusna sapertos geus Toha, Yasin, Nun, Alif Lam Mim, Po, eta teh cenah sapalina kaumna nabi Rasul. Kanjeng Nabi Muhammadnya ramana Raden Abdullah ibuna Siti Aminah. Ari Raden Abdullah saha ramana Abdul Muthalib. Saha istrina Abdul Muthalib Sayyidah Fatimah binti Amr Al-Makhzumi. Tuluy ramana Abdul Muthalib saha Hasyim. Saha ari istrina Hasyim Salma binti Amran Najariya. Tuluy ramana Hasyim saha Abdul Manaf. Saha istrina Abdul Manaf Sayyidah Atikah binti Murrah As-Sulaimiyah. Tuluy ramana Abdul Manaf saha Qusay.
saha istrina Kusoy, Habib bin Halil Al-Kuzayyah. Tuluy ramana Kusoy saha Kilab, saha istrina Kilab, Fatimah binti Sa'ad. Tuluy ramana Kilab saha Murrah, tuluy istrina Murrah saha Hindun binti Salim. Tuluy ramana saha Ka'ab, istrina saha Wahsyah binti Syuaibah. Rampana Ka'ab saha Lu'ay, istrina Ummu Bariyah. Tuluy ramana Lu'ay Dorib, istrina saha Salma binti Amr. Tuluy ramana Dorib saha Fihir, istrina Fihir saha Laila binti Sa'diyah. Tuluy ramana Fihir saha Malik, istrina saha Jandalah binti Al-Harjuruh. Tuluy ramana Malik saha Nador, istrina saha Atikah binti Adwar. Tuluy ramana Nador saha Kinana, istrina saha Barrah binti Mur. Tuluy ramana Kinana saha Huzaimah, istrina saha Awana. Ramana Huzaimah saha Mudrika, istrina saha Salma binti Aslam. Ramana Mudrika saha Ilyas, istrina saha Honda. Ramana Ilyas saha Mudor, istrina saha Mudarte Rabbah. Ramana Mudor saha Nizam, istrina saha Saudah. Ramana Nizam saha Ma'ad, istrina Ma'ad saha Mu'ana binti Jahsyam. Ramana Ayana Ma'ad saha Adnan. Nah, lu wajib diketahui kurang rundayan Rasul memang dugi kakeun Adnan. Upami tiasa mah urang kedah terang rundayan istri-istrina nya keturunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengna para bapak, para ibu sadayana, supaya tambah cinta urang ka Rasul, terutama ayeuna tos bulan Mulud kaping 12 ayeuna ge malam 14. Urang supaya tambah cinta naon wae pada belak akhlak Rasul dina sehari-harina. Hiji, Rasul mah tarang mimpen. Rasul salamina tarang mimpen, terutama mimpen awan. Kadua, Rasul mah tarang huay. Ada kurang makan tiap waktu saya wae huay jadinya, bahkan ke sholat oke kurang mah terkadang huay. Mata untung cek Imam Syafi'i mah huay itu direken batal sholat. Ari jeung Imam Abu Hanifah mah jeung Imam Malik heuy teh batal salat teh. Kitu. Jeung Imam Syafi'i mah teu batal untuk heuy teh. Tuluy katilu Rasul talak kaeunaan kulaleur. Ari ulama terkadang digembrong kunaon teh? Kulaleur teh nya. Rasul mah moal kaeunteupan kulaleur sabab seungit salirana. Kesangna ge leuwih seungit daripada minyak kasroli anu mahal. Tuluy kaopat mana Rasul talak pulang. Ari ulama kadang sok aya ngalamun kitu nya, ngalamun hate teh poho. Beunta-beuntana mah soca tapi hate poho. Ta Rasul mah teu pernah poho hatena. Manahna teu pernah ayeuna poho. Bahkan nomor kalima sakabeh sasatoan rek sasatoan naon wae rek nugalak, rek nuhunte cek urang teh galak, tapi cek Rasul mah teu aya nugalak, bahkan lalinna bisa sasatoan ka Rasul. Tuluy nomor kagenep ketika Rasul kahampaan atawa nepi ka beratan langsung teu aya isra ku bumi. Dina waktu surat Badar kan kantos Rasul hoyong qodil hajar, hoyong kahampaan. Jadi halangan ku sahabat, sahabat panasaran sabada ayeuna Rasul kahampaan hayang terang kumaha ayeuna kotoran Rasul, ternyata teu aya. Tilas kahampaan jeung tilas ayeuna kaberatan Rasul isra langsung ku bumi. Itu keistimewaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katujuh, Rasul mah teu aya kalangkangan. Orang mah terkadang aya kalangkangannya bade siang, bade wengi sok aya urang mah kalangkangan. Kadalapan, Rasul mah ninggal ka pangkal jeung ninggal ka payung sami.
Dalam arti Rasulullah bisa dibongokan. Ketika ayah batur engkolin ke Rasul, Rasul seolah-olah ningali pengkeren. Seperti ketinggal naka payung, eh. Orang kalau mau ningal ke payung, pengkeren dekat tinggal. Rasulullah bisa ningal di pengkeren. Intinya itu keistimewaan anugerah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikasih kepada Allah ka Rasul. Nomor kasalapan Rasulullah taat aluhuran dina masalah tahta. Memang dagangan Rasul teh teu jangkung teuing, teu pendek teuing. Tetapi ketika ngajin ujung jeung jangkung, Rasul teu kaluhuran. Itunya tuluy ngajin jeung nu pendek, teu asa pendek nu pendek teuing. Yang tempat Allah mata kaluran karena tak-takna Rasul itu kehebatan dedegana Rasul mata asanul khuluq pangsaena bentuk pangsaena akhlak itu bagi dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nomor kasepuluh ketika Rasul lahir yaitunya itu ayah pokotor hari ulang makan lahirnya seluruh pokotoran seluruh getihan ngan bentan lahirnya Rasul yang kurang. Ari urang mah kan lahirna di parjina istri, aya Rasul mah di atas parji di hadapan bujal. Matak aya istilah dugi ka ayeuna istilah ngalahirkeun di sesar. Eta teh meureun tapaul kadinya itu da Rasul teh saolah-olah di sesar. Lahirna teh sabab lain dina lalakan istri lahirna Rasul mah. Di haluhureun lalakan istri di hadapan bujal ka Sayyidah Aminah. Itu kehebatan Rasul lahir ke alam dunia bersih tina kokotor. Bahkan Rasul lahir ke alam dunia tos di sepitan jadi terkadang dihitan deh. Itu kehebatan kagungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka siap yang munasabah para bapak sadayana urang kudu cinta ka Rasul. Lamun teu aya modal Rasul urang rek ngamodal naon deui di akhirat. Di dunia kita gitu deh. Lamun tetawasul kalau suku maca sholawat tertanam rasa cinta reka sahadeh. Mata Allah tegas dina Al-Quran kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yukbikumullah wa yakbir lakum dunubakum wallah gafurrahim. Kul ucapkan ku anjan Muhammad in kuntum lamun bukti arajan kabeh tuhibbunallah cinta arajan kabeh ka Allah. Namun orang ditanya cinta ke Allah pasti selaku umat muslim jawabannya cinta ke Allah dan cara membuktikan cinta ke Allah fattabi'uni yuhibbukumullah ikuti naon anu dilaksanakeun ku Rasul. Numawi lamun ayeuna pejabat hayang sukses kumaha ketika Rasul ngajabat dina Al-Ahzab diterangkeun laqad kana lakum bi rasulillahi suatu hasanah. Lamun pengusaha hayang sukses tinggalin kumaha cara Rasul dina dagang. Itu lamun jadi kiai jadi ajengan hayang sukses menyabar ilmu agama tinggalin kumaha cara Rasul dina dakwah. Bahkan lamun urang rumah tangga hayang sukses sakinah mawaddah warahmah pelajari ku urang kumaha Rasul dina rumah tangga. Numawi ayat Al-Qur'an anu paling pertama dilungsurkeun ku Allah surat Al-A'raf 81 Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi Allah Iqra bismi rabbika baca heula. Jadi lamun urang rek ingin ka hiji daerah, ingin ka hiji kampung urang kudu maca heula eta kampung jeung eta daerah. Di kampung ieu teh resepna naon, dipikang ewang aku ieu ahli kampung teh naon. Usaha nanaon tuluy lamun kuring dagang ieu bakal kumaha tuluy lamun kuring nyebarkeun ieu bakal kumaha. Jadi dibaca heula sebelum urang bergerak. Mata diikra heula dibaca heula lamun hayang sukses. Contoh kecilna nama lamun ayeuna usum panas oh berarti nu kudu didagangkeun TS baca oh berarti pasti jelema teh butuh es. Usum tiris oh nu kudu didagangkeun mah ada taneun gorengan atau bajigur gitu kan. Jadi ibaratnya contohnya gitu. Jadi ayat ikra nu kudu dibaca ku urang naon. Aina urang cara nyampaikeun ilmu. Oh ka bapa-bapa mah kieu, ka ibu-ibu mah kieu. Eta aya ilmu na saraosna namanya. Memang susah dina ngamalkeunna nama. Gampang dina nyareoskeunna nama. Lamun urang rek mengikuti akhlak Rasul. Matak aya dina kitab Madaridus Shalihin. Dina kitab Barjanji
nyatakan kisah-kisah ayuna Rasul di mutola'ahan, ternyata akhlakna Rasul masya Allah luar biasa akhlakna Rasul. Lamun rek nanyakeun ayuna orang-orang akhir zaman sebagai urang umat akhir zaman ngarasakeun lapar, Rasul mengeus ngarasa leuwih lapar. Dina kitab Madarijus Sahih diterangkeun aya sahabat Rasul wawartos ka Rasul, ya Rasul abdi kalaparan, bahkan patuangan abdi tos diganjel ku hiji batu. Rasul langsung tersenyum, dibuka ayeuna acukna Rasul, bilih hayang terang wahai sahabat, kuring malain hiji batu diganjelna ge maka tulapa teh geus tilu batu. Jadi Rasul geus ngarasakeun pedihna ayeuna umat akhir zaman. Sana aya umat akhir zaman merasakan ayeuna pahitna kemiskinan. Rasul ngalaman, bahkan Rasul dibikakeun nganyuk ngahutang. Itunya. Itu luar biasa. Jadi Rasul geus merasa ngarasakeun anaon anu bakal dirasakeun ku janten umatna. Ku hana sakitu ketika Allah nguji ka urang ku beberapa ujian naon wae, maka moal sebanding jeung ujian anu ku Allah dipasihkeun ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika Rasul nuju sakaratul maut, nuju bade dicabut nyawa anakku malaikat Azrail, Rasul nyarios kieu, "He malaikat Azrail, ngadoa ka Allah, ya Allah, kanyeri sakaratul maut tong dilimpahkeun ka umat kami, tapi limpahkeun wae ka abdi." Itu kehebatan Rasul, luar biasa Rasul. Di ketika-ketika ayeuna ngadeg kiamat, Allah nantang kasakabeh makhluk nu takabur keur hirup di alam duniana. Limanil mulkul yaum, cik Allah. Ancurna ieu alam dunia, langit bumi ancur. Langsung Allah ngadau, limanil mulkul yaum. Mana jalmi-jalmi anu ngarasa bahulana, asap pang kuatna, asap pang gagahna, asap pang berpuasana, asap pang pinterna, asap pang beungharna, asap pang hebatna, mana? Raja anu ngaku pangeran Firaun mana? Limanil mulkul yaum, cik Allah. Teu aya dinya kabeh makhluk ancur. Didinya Allah marintahkan malak ridwan, "Hei malak ridwan, siapkeun ku anjeun surga. Pikeun saha? Pikeun fakir miskin, yatim piatu, jalmi-jalmi anu taat waktu hirup di alam dunia naka kami, cik Allah." Teras Allah marintahkan malak malik, "Hei malak malik, siapkeun ku anjeun pintu neraka. Pikeun saha? Pikeun jalmi-jalmi anu maksiat ka kami waktu hirup di alam dunia na. Pikeun jalmi anu wani ninggalkeun kawajiban terutama ibadah salat." Langsung Allah marintah malak Jibril, candak buruk di surga, tuluy teangan ku anjeun makom kakasih kami, nyaeta makom baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malak Jibril ngaraoskeun aya istilah naon bahasa urang kitunya. Tapi malaikat pemohon ayat, kenapa bahasa orang bingung, kudu di mana? Ya sebab alam dunia geus hancur. Langsung tunjukkan ka Allah, "Ya Allah, kumaha cirina makom kakasih Gusti teh?" Diwalar ku Allah, di mana-mana aya mancorong cahaya, maka dirinya adalah makom kakasih kami. Langsung malak Jibril ayeuna milarian cahaya ka pendak Rasul ayeuna digugahkeun dina waktu kiamat. Pangpayuna anu digugahkeun ku Allah nya di yaumul kiamat itu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Rasul, "Ya Jibril, aina hadal yaum? Ieu teh poe naon?" Saur malak Jibril, "Hada yaumul kiamat. Ma wa'adallahu Rahman wa sadaqal mursalun." Saur malaikat Jibril, "Ya Rasul, ieu teh poe kiamat. Ieu teh janji Allah wa sadaqal mursalun." Bener naon anu carioskeun ku para rasul, ku para utusan waktu hidup di alam dunia. Jelema dirinya bakal sadar ketika dibangkitkeun. Geuning bener keterangan-keterangan anu carioskeun ku para ulama, ku para kiai, ku para rasul teh waktu hidup di alam dunia teh ieu teh janji Allah. Ari kitu Jibril kuring kudu ka kumaha ayeuna? Sareng malak Jibril kuring diparentahkeun ku Allah, nyandak buruk maka tunggangan ieu buruk, kuring keluar nyandak salira ka surga. Rasul dicara ke surga. Ketika Rasul di surga, Rasul lain tenang, lain bunga, lain bahagia, tapi Rasul aya ngarasa kakurangan. Langsung nunjukkan, "Ya Allah, kuring di surga asa kurang bahagia, kurang naon?" Saur Allah teh, "Fasilitas yang di surga aya naon kami dipasihkeun. Makanan, minuman, situasi, lokasi sok dipasihkeun. Muhun ya Allah, nikmat ieu surga teh
tapi abdi tebetah upami abdi di surga teu sareng umat kami. Nah, itu rasulnya anak itu kanu janten umatna. Ketika anjeunna geus di surga, ingat ka saha ka rasul, itu pemimpin yang sangat hebat. Ketika geus jadi, teu poho ka jadi rakyatna. Kehebatan rasul di yaumul kiamat lu dipanggil teh ka mana umat kami. Maka cek Allah, hari kitu mah atuh sok teangan kulirian ku anjeun. Umat anjeun anu cinta ka anjeun, anu seueur maca shalawat, umat anjeun anu turut tumut kana sunnah anjeun, kana parentah kami, sok ku anjeun syafaatan. Tah, rasul bakalnya paham teh ka umat nu mana? Umat anu turut tumut kana sunnah anjeunna, terutama nu nyeueurkeun maca shalawat. Patak para ibu bapa bapa sadayana, ku agung jeung ku hebatna maca shalawat. Itunya moal aya doa anu ditolak ku Allah. Numawi dina doa bade di awal, di akhir atawa di tengah kedah aya maca shalawat. Upami hoyong diijabah tereh ku Allah Subhanahu wa taala. Salat urang teu maca shalawat teu sah naonna salatna. Dikir naon-naon oge teu aya maca shalawat mah teu sah maca shalawatna. Matak mengpeng-mengpeng bulan mulud ayeuna urang niatan nyeurkeun maca shalawat ngagungkeun ka kekasih Allah nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahajalmi anu ngagungkeun kana makhluk anu diagungkeun ku Allah, maka eta jalmi teh bakal diagungkeun di ku Allah. Lamun urang hayang dimulyakeun hayang diagungkeun ku Allah, maka muliakeun jeung agungkeun makhluk-makhluk anu parantos diagungkeun jeung dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka kemuliaan jeung kaistimewaan maka dipastikeun ku Allah ka urang, lamun urang agungkeun ka makhluk anu diagungkeun ku Allah, di antawisna ka para rasul, ka para ulama, ka para habaib, ka pesantren, ka madrasah, ka masjid, itu tempat-tempat jeung makhluk-makhluk anu diagungkeun ku Gusti Allah. Insyaallah urang ge bakal diagungkeun dimulyakeun ku Allah di yaumul kiamah atawa di dunia. Matak modal urang mah tos we ayeuna mah tanamkeun dina hate urang bahwa urang teh cinta ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun ditaroskeun ka rasul cinta teu ka umatna, teu kada ditaros, yakin rasul mah cinta ka umatna. Ngan ke ditafsir deui ka umat nu mana rasul bakal cinta teh. Oh, berarti kembali ke urang-urang terkudu tertanam rasa cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tong jauh-jauh di bumi urang ayeuna ngalaksanakeun sunah rasul teh nyet di sana dina anggota badan, lamun bebersih urang kedah daek miwak nyusur eta sunah rasul. Lamun mati usahakeun di banjurna na teh kudu belah ka tubuh heula, tuluy belah kecah heula upami ku gayung. Mami dina pancuran, maka basehanna belah ka tulang. Tah eta we usahari-hari we. Ya, jadi nilai ibadah. Pikeun jalma mukmin mah naon we aktivitas nu dilakukeun ku umat rasul, ku umat akhir zaman, eueuh anu jadi ibadah, kabeh jadi ibadah dengan catatan kudu aya niat eujeung laksanakeun sunah rasul. Bahkan cecebong obeh sunah rasul mah nu ganjil. Bersih hiji sakali, teu bersih sakali tong dua tambah jadi tilu. Teu bersih kene tilu opat kudu jadi lima. Jadi nyana nu ganjil itu sunah rasul. Usahakeun belah ka tuluh heula. Tong jauh-jauh di imah urang oge seueur sunah-sunah rasul anu kedah urang dilaksanakeun. Disunatkeun bebersih. Itu nya, bebersih badan. Terutama dina setiap bulan mulud mah, setiap aya acara muludan di mana wae misalna, usahakeun siapkeun diri urang mandi heula, nganggo acuk nu pangsaena, nganggo seseungitan. Bahkan aya salah sawios jalmi anu mana eta jalmi teh setiap datang bulan maulud anjeunna sok rajin mandi jeung sok nganggo acuk numpang saena jeung sok nganggo seseungitan. Bahkan anjeunna sok nabung nyeng celengan penghasilanna manehanna sapoena ngan saukur 40.000. Tapi nu 40.000 eta dibagi dua ku anjeunna. Nu 20.000 dianggo tuang sahari-hari ku anjeunna, nu 20.000 ditabungkeun. Setiap sataun sakali dibuka eta tabungan teh, lamun urang nabung sapoe 20.000 sataun kaing sabaraha kitu kitana. Aya 7 juta mah sekitar 7 juta lakunya. Geus kenging artos 7 juta tuluy dibawa ka tukang masak, dibalanjakeun. Kanggo naon? Kanggo ayeuna tuangeun. Dipasakeun.
Geus dipasakeun anjeunna di bumi na ngamparkeun karpet. Geus ngamparkeun karpet manggil tatanggana, manggil dulurna, manggil ayeuna babaturanana, tuluy maraca shalawat. Geus maraca shalawat, tuang anjeunna tina syariat, artos nabung sataun sakali pikeun ngayakeun muludan. Luar biasa eta jalmi demi kakeun hebat luar biasa dunya kitu. Sataun nabung tuluy geus sataun datang bulan mulud dibuka cincerengana dipeserkeun kana pasakan disodakokeun diniatan sejak ngagungkeun lahir baginda Nabi Isa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu tiap taun. Teu kungsi lila eta jalmi teh ngantunkeun. Ketika anjeunna ngantunkeun kaimpenkeun ku sahabat anu saleh. Dina impena anjeunna luar biasa ditempatkeun dina surga na Allah. Ditaros ku sahabatna teh ari anjeun hebat-hebat teuing, istimewa-istimewa teuing. Dina kaayaan anjeun bercahaya dina tempat anu indah luar biasa. Anjeun geus hidup di alam dunia gaduh amal naon? Rumah rosin kuring teu gaduh amal anu seueur. Ngan ketika kuring diasupkeun ka jero kubur, jalma-jalma geus tujuh lengkah na lengkah hinit di kuburan kuring. Kan cek dina katerangan di mana-mana jalma geus tujuh lengkah na lengkah kitu nu nganterkeun, maka bakal datang malaikat munkar jeung nakir rek naros ka urang. Ketika batur geus aringit, tiba-tiba aya muncul cahaya. Disangka kuring geus geubeur, disangka eta teh meureun dua malaikat munkar nakir rek nanya ka kuring. Pas becicakat ternyata tepi kasieuneun eta makhluk teh bahkan pikabungaheun pikatenangeun bercahaya luar biasa nya ditaros ku simkuring teh saha ari salira teh diwalar saur anjeunna teh anna rasulullah kuring teh utusan Allah tegasna kuring teh nabi Allah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah ini jalma ngabungkeun tiap tahun bulan maulud nyodakukeun hartana ketika maotna eta jalma teh disambut dijemputna na oge ku baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah ieu kudu jadikeun pelajaran para bapak para ibu sadayana wabil khusus ka mesin kuring nu nyariosna mudah-mudahan urang tertanam rasa cinta ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minimal urang dieureun shalawat jeung sedekah jariah niatan Gusti abdi sejang ngagungkeun rasul sedekah jariah ka fakir miskin tiap hari kedah kitu tiap hari kedah aya nu dikaluarkeun rek tuangeun rek artos rek naon wae tanaga yang penting urang mere ka manfaatan ka batur tina tiap hari bahkan leuwih hade di niatan urang bulan maulud sejak ngagungkeun kana lahirna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab nu kafir ge diknas asup neraka tabas yada Abi Lahab watab ceuk dina Quran jelas. Tapi Abu Lahab ketika poe Senin diringankeun siksana naon sababna? Sabab pernah bunga lahirna Rasul. Tah urang ge kudu bunga. Urang rek lahir nu jadi anak kitu nya rek ulang tahun sok bunga kan memehna lagi. Tah ayeuna mah pirang urang teu bunga lahirna panutan alam moal aya langit moal aya bumi berikut urang sebagai makhlukna lamun teu diciptakeun nur cahaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mana urang sadayana tertanam rasa cinta ka anjeunna amin ya Allah ya Rabb alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.